Ceret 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 ceret. Mang, teh botol hiji. Ya, cek urang ye. Maneh tong loba bercinta. Nah, naon hubunganna teh botol jeung bercinta? Ye. Bisi hayang nyaho hubunganana. Ieu naon ngaranna ieu? Teh botol. Nah, naon kitu? Bentukna naon? Kotak. Berarti naon? Koslet. Wah, balik ah, ganti ah untuk yang pasti-pasti aja. Tah, ganti we ku ieu teh kotak. Tah, teh kotak. Tah kitu atuh. Ieu karena ngaranna jujur amanah teu jiga percintaan maneh. Penuh dengan drama.